Ah, pemirsa, ieu Sarbeti teh namanya sumping. Ari sia tos ti mana tuh, Nyai? Aing teh tos tos ninyuh tingali kopdud aya, tos kenging sepan sampe, sepan tales, kenging roti, aing teh deuleu sia teh euweuh ka mana heula Nyai teh tuh. Apal atuh pan ieu teh poe Rebo. Kapan poe Rebo teh setor uang setor muka. Kudu ngariung mun euweuh duit teh tanggung renteng. Goblok. Emok sia teh. Heeh, macam berjanji. Paingan eta mah ane paroki kumaha cenah perjanjian teh, kumaha perjanjian sok? Satu cenah hadir tiap waktu. Tepat waktu, goblok, tiap waktu mah sia teh unggal menit anjing. Dua. Dua, setoran tiap minggu. Tilu, teu meunang euweuh, ulah kurang, urang leuwih cenah. Terus lamun euweuh kudu tanggung renteng sararea ngariung. Opat. Opat mah berjanji deui balik. Enggak nya. Kumaha lamun euweuh duit? Mun euweuh duit mah nyata kudu tanggung renteng. Goblok. Tah Pak Dedi tah korban emok tah beungeut deuleu. Anjing, korban emok Gusti Pak Dedi ieu. Iraha atuh kunas. Geus ah, dadah. Kaganggu. Bye, dadah. Bye, dadah.